tah nu hese ge mukakeun hate pinter tinggal pinter kiai tinggal kiai teu bisa mukakeun hate mah hese tapi jelema sederhana ilmuna tapi bisa mukakeun hate ketika dagang terbuka dagangna mukakeun hate ngaranna ketika dek hayang jadi pejabat bisa dibuka truk hatena ketika dek Allah bisa bukakeun hate tamahal teh jelema kos kitu teh hendak embung ditanya paeh teh lantaran nyana henteu pede henteu percaya diri di jero kuburan bakal senang tapi lamun waliullah mah para solihin para jelema-jelema muqarrabin beuh ditanya kumaha lamun maot isukan ulah isukan ayeuna kunaon eta ku percaya-percayana diri bahwa di jero kubur teh senang nikmat ngeunaheun bahkan waliullah maloba anu ngadoa ka Allah Gusti lah ieu pamaningan beresan bae abdi mah daripada panjang umur tambah dosa maning ayeuna mun sakira-kira ayeuna geus dihampura dosa urang macan orang pan ngadoa kos kitu nya orang-orang mah ya goni agni Gusti bere kasugihan abdi Gusti ngadoa ongkos sugih henteu pan iya karib tuh batur mah paeh teh maot teh diharapkan sebab nikmat kunaon eta ku kayakinan di jero kubur teh aya naimul qabri aya kesenangan kubur di jero kubur teh aya naimul qabri kesenangan kubur ku yakin-yakinna di jero kubur aya naimul qabri ahli Allah mah ahli Allah di mana ditanya maot siap biasa Aisi ieu mah lantaran teu boga kayakinan bakal senang di jero kubur teh. Kayakinanna ka nu hiji deui. Nu hiji deui teh azabul qabri. Di jero kubur teh aya siksa kubur tah. Ketika manehna ditanya, "Daek mengaji pae ke heula." Emang kunaon? Aing mah kadinya yakinna. Sebab naon? Sebab ketika pilpres ilu kampanye. Kabere duit ku pemerintah eta duit tetepan jadina bahaya ka jero beuteung moal pede ai kiai onam ieu tangkorakna ieu atuh emang bener eta kos kitu geus teu pede dagang nyana teh dagang karung pernah dibalikeun deui sa mobil kunaon eta dioplos eta kan berarti tanda-tandanya nak keyakinanna kana siksa kubur. Ya salat Jumat ge. Salat Jumatnya mah dikhawatirkeun ku ulang remburna. Sebab naon? Atuh asup ka masjid ninggalkeun sendal jepit balik sendal kulit. Iya banyana berarti kan keyakinanna asana aing mah kanu hiji deui. Masyaallah. Atuh kumaha pagaweanana? Ja pamarentah teh pamarentah ulah sakelas menteri ulah sakelas di provinsi ulah sakelas di kabupaten di kelas desa bae di kelas desa RT mun ditanya saya kira-kira ka surga apa ka neraka ulah ngomong kos kitu lain kitu ieu mah keyakinan lah ulah ngomong kos kitu emang kurang lah ulah teu boga keyakinan coba tanya santri sia lamun isuk paeh ya siap Satrio beritanya siap kun isuk paeh siap aing mah. Emang kurang gitu. Atuh deuk naon? Jek kebal ge susah bae aing mah. Lain boga keyakinan aing mah ngaji unggal poe, salat unggal poe, puasa osok. Jika awewe aing masuk peureum kotok. Oh. Boga keyakinan bantak. Paeh teh ya indah. Masyaallah. Mantap aya baheula hiji jelema ulama waliun min auliyaillah Bahlul Ki Bahlul teh kiai bahkan wali geus moal diangkat jadi wali lamun teu pinter maknya Allah ngangkat walina bodoh moal bisa jelema eueuh jelema anu bodoh diangkat jadi wali Allah moal pasti pinter. Setiap wali pasti alim, itu setiap alim wali.
Setiap rasul pasti nabi, setiap nabi pasti rasul. Henteu. Umum khusus bitlak. Nah, aya raja baheula pamajikanana ngalahirkeun anakna awewe, sedangkeun raja hayang boga anakna lalaki. Sebab harapan raja teh di mana aing pae aya nu ngagantian ieu tahta, ieu kursi besi ku batur. Geus boga harapan teh lalaki anak teh ai borosot cewek awewe duh cak raja ngalamun sapoe dua poe geus saminggu teu kaluar-luar raja. Ditaranya ku kabehan seputar istana kunaon tuan raja sedih. Asana ieu mah sedih ka bawa paeh jake. Emang kunaon? Harapan putus sebab du diharapkeun boga anak teh lalaki jang penerus kerajaan, tapi ternyata awewe aing mah puyang bingung. Akhirnya kan di kerajaan teh neangan saha nu bisa nganasehatan. Dinasehatan ku biduan-biduan raja teh supaya bunga, ternyata teu bisa. Dinasehatan ku bangsa pelawak-pelawak tetep eureun mah pusing deui bae. Dinasehatan bangsa ku kiai-kiai partai lah jagiana teh kiai kos kitu ieu teu aing mah jagiana teh teu kahibur. Dinasehatan ku kiai pamarentah kerajaan janyana gobar kerajaan di kerajaan teh kiai sarualah jagiana teu kahibur ai. Teu kahibur kabelah dieuna makin sedih makin kuru, raja makin sedih makin kuru. Musyawarah di dinya teh kumaha ieu tuan raja datang ke sedih ku gara-gara anakna awewe. Coba atuh cak pamajikanna saha nu bisa nganasehatan coba teh angan. Ayeuna kabejakeun kanu edan teh tadi. Bahlul teh kan edan nya edanan. Bahlul mah lamun di lembur edanan tapi lamun perang masyaallah gagahna luar biasa. Bahlul lamun di lembur manyana mah edan kadeuna ku budak leutik di hareureuyah budak leutik ngiring-ngiring manehanana lalagaan edan bae. Tapi lamun perang musuh asal ngolebar sikat gagah berarti asli nama henteu edan. Pan ari ieu mah edan asli. Edan asli edan dunia, edan cewek, edan karena edan asli. Aya kacaritakeun ya aya ge nu edan cenah Bahlul coba sugan bisa nganasehatan. Pro dan kontra tuh banyak nu edan bisa nganasehatan. Itu kadang-kadang nyana ngomongna mah lempeng. Doh, nya nu edan lempeng ngomong. Coba ge tanggap. Nyana mah lamun ditanggap soal agama lempeng nyana mah. Tapi lamun soal dunia, kerajaan, tahta, wanita, nama edan beneran, teu hayang. Tapi lamun cerita syariat, cerita agama lempengnya nama. Coba orang bawa ka ditu. Ayeuna nyana didatangan ku pihak kerajaan. Begitu dirayu supaya nganasehatan raja. Emang raja kunaon? Matak dinasehatan. Ieu nyana sedihieun. Boga anak harapan nana lalaki prak awewe aju nyana wari teh sedih geus dinasehatan ku biduan ku pelawak ku kiai-kiai tetep teu kanasehatan sugan maneh mah Bahlul bisa nganasehatan ya kecil nganasehatan kos kitu mah siap tah Bahlul naon kira-kirana ku kudangna. Jika diajak ka imah raja engke lamun bisa kana sehatan naon hadiahna ta justru aing mah ngaharamkeun hadiah ti raja. Lamun sia boga niatan aing ka ditu haju neuk dibere hadiah moal datang aing makan. Tapi lamun bener aing ka ditu tanpa dibere naon bahkan aing nu kudu mere ka raja. Embung aing mah dibere ku raja. Emang kunaon kaganggu awak aing. Kaganggu hate aing. Buh siap karena siap coba tapi siap balu lamun siap bisa karena sehatan raja berarti bener sih jelema
tapi lamun sia teu bisa ngaretahan raja setengah jelema sia ya tuh kumang ke bae jakna hayu-hayu sepira nganasehatan ieu ya kiai bararisan nganasehatan saudara kabatur mah bener nyana mah pan salah cek si Bahlul tah ngomong bener bae deui jelema ieu tungtungna mah tukang ceramah kasinggung bae tenang lul si Bahlul ka istana tuan raja di bejaan aya Bahlul nu edan naon ka dieu maksudnya supaya ngahibur tuan raja aing kudu cager ge teu kahibur komo kudu edan teu kitu tuan raja kadang-kadang nu edan bisa naon kitu nganasehatan bisa ngabungahkeun bisa ngahibur urang neuleuh di jalan beta di jalan urang keur naik mobil nya tah ieu jeung ieu teh paranti dibawa ku kula ieu teh dua ieu tilu teh jeung hiji deui sa mobil teh kula mah asal di mobil be nanggap nyana bae ini jalan-jalan sebab urang mah pikiran kang ngaji nyana mah ka Bali manya dek ngaji si iraha urang ka Bali cenah naon sia ka Bali kolot-kolot goblok sakjana atuh neuleuh pemandangan tolol teh coba dek ngaji nyaritakeun Bali pan ieu bener setengah jelema kan tapi hiburan tak mah Masya Allah aja lamun neuleuh nu edan di jalan teh aya awewe ngora keneh hajut teu make calana nya mah lalaunan cenah mobilna lalaunan dek naon sia teh neuleuh nu edan tapi resep goblok ngaranna lain normal edan kabehan nah itu jatuh raja ikut gitu batu coba ka dieu nu edan bawa kupong gawa Assalamualaikum cek Bahlul cek raja assalamualaikum bener berarti kan tedan kan waalaikumsalam ieu Bahlul mohon cek Bahlul edan kan leuwih teu edan naon leuwih teu edan cek raja geus seuri bae nya leuwih teu edan berarti bolona lima raja bolon sia Tuan Raja Tuan Raja bejana cenah ayeuna keur pusing bae musingan naon anak lahir harapan lalaki ternyata cewek ternyata awewe emang bingung bete sesuai jeung harapan ulah boga pikiran kerajaan penting hadiah di Allah dia Allah ge pokona mah aing mah hayang lalaki urusan jadi raja jeung henteu da mah lain masalah nu penting lalaki aing hayang lalaki bandingkeun ieu hadiah ti Gusti Allah anak awewe sehat pinter jeung boga anak lalaki kos Bahlul edan mending mana iya tuh mending anak aing jeung makana cek dipeluk bener oge cek bener sia Bahlul cekna teh atuh aing daripada boga anak lalaki kosia mah atuh mending anak aing awewe waras makana aga satu ya bener bunga kabuka tah hatenya oge henteu setiap boga anak lalaki bunga orang kosi eta mah atuh ulah-ulah kosi Bahlul urang boga anak kosi ieu atuh puyeng atuh puyeng masalahna urang lamun boga anak 12 nurut kabeh titah ngaji daek titah sakola daek dagangna untung bae kan ngeunaheun kakolot teu ngalawan komo ka Gusti Allah 12 ge hampang coba urang boga anak hiji badung kos ieu Masya Allah puyengeun ieu ku ari ge teu geus inget ka bapa emak ieu mah ingetan nya mah makana Tuan Raja kahibur bener cek tah nu hese ge mukakeun hate pinter tinggal pinter kiai tinggal kiai teu bisa mukakeun hate mah hese tapi jelema sederhana ilmuna tapi bisa mukakeun hate ketika dagang terbuka dagangna mukakeun hate ngaranna ketika dek hayang jadi pejabat bisa dibuka trek hatena ketika dek Allah bisa mukakeun hate tamahal tah jelema kos kitu teh dibandingkan jeung nu pinter hebat tapi hatena teu bisa mukakeun ternyata horeganan nu bisa mukakeun hate mah ahli Allah
ahli fikih moal bisa mukakeun hate sakadar mukakeun fikih bae, ahli alat moal bisa mukakeun hate sakadar bisa mukakeun maca, ahli bilagah moal bisa mukakeun hate sakadar bisa teh jang sakadar mamantes bae supaya kitu mun bahasa lamun kalakuan jang supaya akur. Nah ieu bilagah. Nah tapi mukakeun hate ka Allah mah kudu ahli Allah. Nah iyalah bahlul, akhirnya bahlul bisa ngahibur raja ku kaedanana, berarti kan teu edan nu sabenerna mah ku bahasa saeutik tuan raja bisa kabuka jeung kahibur, maka sering bahlul dipanggil ka istana sakadar ngahibur raja bae. Enak bahlul aing alhamdulillah ku gara-gara sia aing kahibur cak tuan raja, coba bere deui aing nasehat daun tuan raja, coba bae nasehatan ieu nasehatan coba supaya terbuka hate. Oh atuh lain di istana nganasehatan di mana tuh, ayo tuturkeun kula, ayo diajak tuan raja dibawa ku bahlul nasehat terus di kota juga kampungan cek tuan raja dibawa ke mana aing bahlul, hayu bae cenah aya dinasehatan ayo brus ka kuburan. Bahlul sia da naonan ye nganasehatan mah kudu di dieu maksudna kumaha ye raja tuan raja terlalu cepat hayang nyieun sorga di dunia teu inget sorga di akhirat eta lain tina batu terjata tina emas jeung perak batana, pondasina lain tina batu kali anu ti gunung nan Sindur, bahlul nyawa ke gunung Sindur tolol. Cek bahlul lain batu gunung ti gunung Sindur lain ternyata batu pondasina di sorga mah ieu adalah tina mutiara kentengna tina emas perak mutiara jeung sajabana. Terlalu cepet lamun urang hayang boga imah cara di perumahan, terlalu cepet urang mun hayang boga imah cara istana, terlalu cepet lain eta imah urang mah engke sabada kiamat. Cak raja bener oge pernah edan teu bikieu nasehatanana. Sia mawa aing ka kuburan deuk naon tuh bahlul kieu maksudna ieu teh tadi jero kuburan ieu teh istana. Kuburan kadeleuna tapi istana ngaco sia bahlul, iya tuh lain bahlul tuh ngaco mah. Cak raja puyeng aing sia maksudna naon ieu teh kuburan kadeleuna tapi ternyata istana ieu teh. Coba jelaskeun Kangjeng Rasul di Madinah katinggalin nama makom tapi horeng jadi istana. Para sahabat Sina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kadeleuna mah di kuburan luhurna di jero nama jadi istana. Para aulia Allah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Ibnu Athaillah, Imam Qusyairi jeung berbagai wali-wali Allah, Imam Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki katinggalina mah kuburan tapi di jero nama istana. Jeung berbagai ulama-ulama salafus sholihin, ulama terus sampai kiamat kadeleuna mah luhurna kuburan jero nama istana. Lamun lain wali jeung lain ulama tanya ka awak sorangan, raja kira-kira iya tuan raja mun paeh istana apa siksa si nyinggung aing iya tuh lain bahlul lain gitu mah aing mah bahlul sekian aja atuh aing mah meureunnanan meureun narakanya. Atuh emang kunaon tuan raja nu mantak boga kayakinan neraka duit rakyat aing dileg-lega be. Ieu mah raja lain nu kuari mah tuh lain raja bae RT ge kitu. Sia nu bahlul. Masya Allah Karim. Omonganana nyelekitkan hati tapi bener. Bahlul wali Allah edanan. Nu kuari mah nu edan wawalian.
ieu bae ge KTP-na KH. Ieu KH, nya tukang karung KH. Boon besi budak. Pajar Kiai Haji horenganan karung hejo. Akhirnya luka nasehatan teh lain bae raja. Ternyata penggawana mun kiwari mah menteri-menterina jeung sekitarna bener oge nya. Ucapan Bahlul kadeleuna mah kuburan, jero nama meureun istana ahli Allah mah. Tapi ai ieu pamarentah nu lain ahli Allah, ai ieu jawara nu lain ahli Allah, ai ieu pedagang nu lain ahli Allah. Komo bangsa kufar-kufar, musyrikin, munafikin mah bah. Geus warenta mah boro-boro surga teh mah jahanam geus aya di jero kuburan. Bener oge ieu. Ulah kafir, ulah munafik, ulah musyrik, urang sebagai mukmin, tapi mukmin asin. Meureunanan urang di jero kuburan siksa. Cik Bahlul, ai karasa mah kusia. Benernya si Bahlul ya. Ai jelema mah edan. Tapi horenganan hebat. Geus, kuari geus kana kesehatan aing di kuburan di kumaha ge. Balik deui ka istana ka ditu. Deuleuan ku sia istana bakal nyalametkeun teh moal. Deuleuan ku sia tah perumahan imah sakitu agrengna bakal nyalametkeun teh moal. Deuleuan teh ku sia gedung-gedung nu menjulang bakal nyalametkeun teh moal. Urang liwat ke Jakarta tuh hotel masyaallah puluhan tingkat. Urang mah lamun urang lewat ke Jakarta deuleu hotel eta teh saha nu ngeusianana. Kula masuk bau kipirean kitu ja. Ya sieun mah datang ka kiamat ge jeung moal. Atuh moal teh jahueun kartuna ge teh jahueun meuli da sabaraha duit. Janya nama ai ka Jogja bae teh asup ka hotel, lain hotel teh mah kos kitu mah. Anu Masya Allah karim. Ini Bahlul Muhara. Bahlul geus datang ka istana teh. Geus wari istirahat lah, istirahat di Bahlul. Balik ka imah, nya nama cumplang-campling. Cumplang-campling. Kadang-kadang Ki Bahlul asup ka gunung, di gunung aya guha. Asup ka jero ditarungguan ku jelema. Boh loba di luareun guha teh nungguan Bahlul. Ai keluar teh tiliang, kos lain jelema. Percis penghuni gunung, hewan-hewan. Sebab laut beungeut geus teu kadeuleu siga beungeut jelema. Pakaian cumplang-campling. Keluar tiliang gunung. Nah, mun dipandang lain jelema padahal wali Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, loba di Mekah. Kula caritana ka Mekah jeung Abah sabarakali 2 kali bareng. Ngobrol di hareupeun masjid tas umroh. Baheula mah ja naon garang-garana pasar seng teh di dinya. Tas umroh teh urang dariuk bae-bae nyahi. Ngomong kieu. Ieu nu karasep macan puguh ahli Allah sia ka kula cek almarhum Abah. Tu nu harideung ulang Afrika, tu nu harideung urang Takroni. Urang Ethiopia tah lobana mah wali nu harideung kos kitu nu urang ijid. Anu mentak ieu kan dipake ka ijid ku jelema bawa wali ya. Ieu teh jelema teu raresep dengan nyana ieu. Ieu wali kajen ku kumaha ge walingi mah. Masya Allah. Bahlul teh kos gitu. Keluar tiliang Ki Bahlul. Ditarungguan ku jelema loba. Masya Allah. Tidinya sholat Allahu Akbar. Di jam 8 sholat euleun zuhur. Cek jelema urang kumaha ngobrol aja si Bahlul. Euleun zuhur langsung tas zuhur menghadap kabeh ketungguan cek sholat teh Allahu Akbar eureun asar. Si Bahlul kumaha ya betas asar lagi hangkeut datang ke jam 5 karak salat mantap salat wiridan baca Quran eureun magrib ditoel deui ke Bahlul keheula sakedeung cenah Allahu Akbar salat awal bin 20 rakaat datang ka Isya cak anu datang ka dinya ieu si urang nonton salat nonton salat matas Isya mantas Isya sudah teh pada ngobrol deh. Kecara kula boga wiridan heula. Talar pan nama Quran. Ai sia malamnya kunil kan pohoan. Ya, 5 juta ya lamnya kunil. Hayo ya. Ayo lamnya kunil. Aing wani mere duit ya kudu percaya teu percayana.
Panghese-hesena cek kula malam yakunil pohon baja. Innalladzina deui. Atuh kamari diturunkeun jadi imam Jumat sabihis poho. Ngaku sia. Datang ka kuari teh jadi imam deui aing ngegeter cek. Bahlul matalal Quran hafizul Quran bahkan Bukhari katala Muslim katala kula papanggih kula ye waktu ka Mekah harita nu heran lain lobana jelema karesep jeung garoreng lain hiji be di Masjidil Haram aya nu buta tapi maca Bukhari teu daek poho datang ka ayeuna an golan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke disurahkeun berangkat teh an golan Nabi ya Allah cakula eta nu buta tarar Bukhari urang mah ieu nu cekas mata boro-boro Bukhari lam yakunil insyaallah kuliah kadang-kadang wala ana malu wala antum malana pamanggih kula di Mekah saumur hirup encan pernah manggih deui ditongton dideulekeun didengekeun ku kula jeung almarhum Abah masyaallah cek Abah nu buta talar Bukhari masyaallah kari mantak hayang ziarah ka Imam Bukhari kungsi ka makam Imam Bukhari ka Uzbekistan orang ziarah ka ditu dihormat ke orang Uzbekistan sebab penemuan yang menemukan makom Imam Bukhari adalah Bung Karno. Ziarah ka ditu urang lila kula mah di jero teh sebab aya opat tegedep beus. Setiap beus asup kalau leutik tempat da keluar kula nu mimpin di jadi lila kula mah di jero teh. Sieu mah hampir teu asup. Teu meunangeun pajar lain orang Indonesia. Begitu arasup yang ini jangan cengnya. Emang kenapa? Ini orang takroni yang ini. Namun kukula tadi betot ba Indonesia. Hadza sawa-sawa Indonesia cekulat teh. Sarwa. Oh Indonesia. La, hadza wajah takroni juga. Ada di Uzbekistan mah masyaallah wa tegareli. Gelis. Irung mancung rata-rata bulu mantak bulu matana berhenti rata-rata senyumna masya Allah kulitna putih lain beureum lain hidung lain iya karim urang Uzbekistan pohara garelisna ieu si ieu embung balik padahal di bakal di dieu cenah emang ulah bogoh jasa atuh lain sia nu bogoh itulah bogohon teu ulah mikiran sia bogoh ka itu nah nya atuh balik sia mantong tapi geulis ge teresep kumaha teresepna teu mikih barodo sementara ieu mah setelah dijajah ku komunis halal hancur ngadengekeun carita anana ceuri kula di ditu kunaon eta hese di ditu mah teu ngisang geulis tapi teu ngisang meper itu cai loba tapi teu digunakeun karena encan dididik meper make batu make tisu jadi tas ngising teh meper set ieu ge ngilu atuh ilu cara urang ditu ja WC na ge da caian di mana bae ge atuh sarua milu nuturan urang ditu iki cenah nuturkeun urang dieu set di kantongan nah ieu keur carita Imam Bukhari masyaallah batur seperti eta nah bahlul hafizul Quran Gusti Allah batur mah ku embung-embungna di kiai-kiai ku embung-embungna dijadikeun jelema di negara edan bahlul cek raja coba saya ngomong deh nasihatna supaya aing kahibur Gusti kieu tuan raja ieu dunia fana artina fana rusak bener tapi lupang rusak nama hati manusia nu ngudag-ngudag ngeresep lebih rusak di batas dunia fana hancur rusak intikal poe ieu di leungeun urang isuk bade leungeun batur isuk pagi teh leungeun nu sejen rusak akhirna nu paling rusak
hate jelema nu resep kana dunia. Bener oge sia Bahlul ngomong. Banyalah si edan bisa kos gitu. Ya kaedanan kula seperti eta. Aya deui akhirat nu bako. Akhirat anu langgeng. Tapi hate jelema anu resep ka akhirat leuwih bako batan surga, batan akhirat. Surga yang akhirat bako tetap langgeng hartina walaupun didamel ku Gusti Allah makhluk eta teh tetapi jang nyadiakeun ahli-ahli Allah. Nah, hate jelema nu resep ka surga leuwih bako, leuwih hebat, leuwih agreng, leuwih istimewa batan surgana. Tah, kaharti ku aing Bahlul. Aing gitu mah cek nya ndeukeureun we jadi raja. Aing nurutan siapa edanan tuan raja ulah sabarangan lamun nurutan kula edan beneran sieueun raja pikir bae jeung inget-inget bae ku tuan raja dunia fana rusak paling fana jeung paling rusak hate nu gudag-gudag dunia akhirat surga bako yane tetep tetapi hate jelema nu gudag akhirat nu gudag surga etalah leuwih agung jeung leuwih tetep pikir ku tuan raja tenar bahasa Bahlul sanagara Baghdad saat eta Masya Allah ternyata diabadikeun diunggal kitab-kitab thariqah diunggal kitab-kitab tasawuf bahasa Bahlul bener bae jadilah kuari urang bisa ngaca dunia teh rusak nu leuwih rusak hate jelema tidak terkecuali apa pejabat apa petani apa pedagang apa kiai nu ngudag-gudag dunia leuwih rusak batan dunia ngudag dunia keagungan kemuliaan jabatan materi leuwih rusak kejadianan aja lemah hayang jadi gubernur apapun yang terjadi leuwih rusak hayang jadi presiden apapun yang terjadi leuwih rusak hayang jadi RT bae kuari mah acak-acakan leuwih rusak tetapi lamun jelema resep ka surga teh bako surga teh tetep hate anu resep kana surga caki Bahlul leuwih agung leuwih mulia leuwih istimewa batan surgana geus teu aya angin di dunia mah edanan sote jero hatena hayang akhirat jero hatena hayang surga lamun urang geus hatena hayang ka surga pasti mendekat ka Gusti Allah mimiti jadi alim naik berarti ka belah ditu nama tina alim teh ka dituna teh jadi salih tina salih naik ka belah dituna jadi wali lamun geus jadi wali Allah bakal mere karomah cak Ki Bahlul sia ulah sok ngomong bae coba tembokeun karomah sia bangunna ieu lain jelema edan sia tanyakeun ka batur edan ngan aing mah lain edan dunia edan Allah nu kadeuleuna naon ku aing ngan Allah bae ngan sia mah moal karti coba Bahlul tembongkeun coba ku sia naon coba kaistimewaan sia engke bae lamun perang engke bae lamun perang kula milu kebeneran rencanana saat eta sabulan deui bakal perang ngalawan kafir akhirnya terjadilah peperangan mukmin jeung kafir ilu Bahlul perang di medan laga pohara kafir mana anu henteu kena pedangnya tapi satu ketika kudana kena panah set golepak paeh cekel ku Bahlul paeh sia kuda aing bakal paeh geus beresan perang sedangkan di medan laga kaimah jauh kira-kira bangsa sekitar mun kuari mah 100 kilo kan kudu naik kuda naik onta himar ieu paeh kudana Bahlul ieu urang lalakon balik teh ka ditu teh 100 kilo sia deuk naik naon nu kuda kuda sia mana eta paeh mana di hudang endek ditumpakanana aja kuda paeh kumata sia paeh kumata aing mah hirup tapanana giling hiji ulah loba omong langsung barali kabeh siap-siap panglima geus
ngumumkan segera kita pulang dengan kendaraan yang kita miliki, yang kendaraannya mati maka ikut dengan kendaraan-kendaraan yang ada. Dahlon nek milu ka mana? Moal milu ka mana ini? Sia balik kumaha? Naik kuda. Dasar balul sia. Edan teh dipaksakeun sia mah. Sia teh aing nu edan saja. Sia teh aing nu edan. Ye. Aing nyebut ku raja disebut edan padahal mah edanan jana. Raja ka aing nyebut sia balul edan. Cakate aing mah edanan raja. Itu aing mah jelema bener, cinta Allah, raja cinta dunia, edan bener. Geus loba omong cak raja teh. Balik, ayo. Akhirnya didelegeun naik ke bahlul. Usap kuda. Udah. Sia hamba Allah, aing hamba Allah, paeh teh ku Allah, hirup sakedeung atuh sia. Hirup. Hudang kuda. Geus wing tumpakan sia balikeun mah nya. Kabeh urang teu kaget. Bahlul bisa hingga hirupan kuda. Atuh ai kitu mah engke mah urang bapak urang. Lamun pae maningan kaki bahlul ditiup ku nya harirup deui. Hebat bahlul. Bahasa bae. Udah perhatikeun ku kabehan si bahlul balaguanana cenah. Kuda bisa hirup deui. Heran ai mah kaki biasa bae 100 km datang ka ieu mah. Papa ku anakna. Bah, selamat alhamdulillah. Ya, cetel ya les kuda ya. Ayo bawa ke itu kaleuweung. Emang kunaon kitu? Kubur. Ai abah sok nganaonan kubur daripada paeh di dieu engke bau bangke. Gegeran. Ieu mah ngan sakadar injeuman da Allah. Injeuman naon pan ieu mah kuda abah, injeuman hirupna. Teu harti cak anakna. Ye, ieu mah lain kuda abah, kuda Allah. Kamari dibeli jadi nu abah, ngan hirupna abah nginjem deui ka Allah. Beuh bisa nginjem hirup. Bahlul, masyaallah. Bahawa ku anakna kaleuweung nu kira-kira teu baueun barang kira-kira cak anakna di dieu ye kuburan mah ye geus moal kaambeul ku masyarakat gelepek paeh kuda. Cak anakna ya bener ieu mah paeh kuda. Aju kaparangi ku ahli-ahli anu perang teh tadi keurang sia ngubur kuda. Aduh aing heran ka Abah sia. Emang kuda paeh bisa ditumpahkan? Emang paeh ti ditu kene. Kudaon eta incek bahlul pan sia hayang neuleuh kemonesan tah. Ahli Allah mah, ahli Allah. Seperti eta. Aing lamun lain nganasehatan ka sia, nganasehatan ka raja, moal aing geus kitu kan kulantaran aing geus kaadong di tangan nasehatan raja tah engke di akhirat hayang naon di dunia bae di dunia geus kos kitu di dunia bae geus hayang naon bae bisa komo di akhirat tuh ulah ki bahlul tambah di Baghdad bae zaman bladieun Tuan Abdul Qadir ai eta nu kukula sok didongengkeun di pangajian Mama Syatibi jeung Mama Nahrawi jeung Mama Sujai masantren tuh ka Cilimus teh Mama Sobari disebut nate ya eta teh Ciwedus Cilimus teh murid Mama Khalil berangkatkan di dia tiluan teh 3 sekawan Mama Syatibi Mama Nahrawi Mama Sujai berangkat lempang pan baheula mah tengah-tengah leuweung ka dieu jauh peuting kira-kira jam 11 aya warung leutik mah hiji didinya mampir korenganan mampir didinya pamajikan nu boga warung paeh maot keur ceurik we cik ieu kunaon Pak pamajikan ninggal cek atuh ninggal moal jeung ceurikan nya moal hirup deui lain kitu cek teh atuh aya teh cerik-cerik acan mah beusi jore bae kabejana macem-macem geus ieu mah santri kan cek tukang warung teh muhun anakna aya dieu saya ngada wudu urang maca yasin kan tiluan we Mama Syatibi gentur Mama Nahrawi kresek Mama Sujai Tasikmalaya langsung maca yasin beres maca yasin tadi lu balik lalagaan
Weh, ieu lamun ditepakeun sok hirup karas sok hirup. Aya tah batak lain leutik-leutik kiai mama gentur mah, mama karesek jeung mama sujaim. Ditepak naonna? Tepak ieu coba aku sia tepak. Ditepakan ku mama Satibi, plek plek jeung bun-bunana, plek 3 kali. Udah atuh si aki-aki je bisa hudang deui. Atuh hirup deui. Cenah biasa we kitu hudang deui. Je. Tapi kumaha cek mama karesek, tapi lamun ditepakeun sok paeh deui. Coba 1 kali, 2 kali, 3 kali. Gua lepak deh tuh. Pake lalagaan. Mas santren kene geus jara di wali nu mantap teureun-eureun nu zara ka gentur, teureun-eureun nu zara ka mama karesek, teureun-eureun nu zara. Lamun lain incuna jara di Muhammadiyah mah disertok harita ku incuna mama Sujaimah kula zarah kadinya dipertanyakeun harita tahun 81 tahun 82 teu meunang kitab bapana teh diasup-asupkeun ka kolong ditindihan jara di Muhammadiyah ka karak ayeuna we eta kula zarah deui tahun kitu 98 zarah deui kadinya ti Banjar geus diterima salah sahiji incuna nunggus masantren ngalang buana nyieun pasantren ahli sunnah wal jamaah dongengnyana alhamdulillah can ayeuna kukula di perangan Muhammadiyah zarah boeungeun makamna geus bagus mama Sujai lain leutik-leutik jelema anak nama jarah di Muhammadiyah atuh sah ai kitu mah mamana luhung anakna boga yayasan can sabaraha tah mah can sabaraha batur mah jadi Muhammadiyah jadi Wahabi jadi Persib. Masya Allah Karim. Nah ikut cerita ahli Allah Bahlul urang nyaritakeun Bahlul ingat ke mama nu area di urang Masya Allah ulang lamun nyaritakeun Ki Muhyiddin elmuna dina impianana kan hebat abah kula sok ngadengengkeun harita teh cenah masantren ngan biasa bae kabelah dieuna ngimpi dina impian teh kapanggihlah jeung hiji kiai wali Allah akhirna dibere cai jadi pinter Ki Muhyiddin berarti adina kiai di dina Madin apa lanjut kakaknya tuh babah kula mapan di ditu di kosami masantena nah kabelah dieuna ngaji Samarqandi abah teh di Ki Muhyiddin teh kapan keluar Mama Satibi atuh mantekna luar biasa beuh Samarqandina luar biasa santri kula ge geus pagahan mantek mantek kore martil di babawa bae jeung ragajina malah mah mah begitu ngaji pandi takrir bae takrir Ki Muhyiddin mah almarhum almaghfurlah mun takrir teh lain di deuleu takriranana langsung abah kula ge jada langsung kula ngaji Samarqandi ngaji Sulam langsung tarana le takriran kuari mah masantren ka Wardoy masantren ka Ciberem beh takriran sabeca teu muat atuh magahan teh takriran nu masalah sih kan ieu carita otak bae leungit mah leungit takriranna mal magahan ngaji kunaon ieu prebe takriran leungit teu magahan ngaji Ki Muhyiddin abah jago jasa kula inget ngaji di almarhum abah deh mantek teh kauluh kauluh komo cenah Ki Muhyiddin mah emang kumaha satu ketika ngaji Samarqandi poho meureun leng Masya Allah encan anggeus wallahu a'lam bishawab geus eureun penting salat meureun Ki Muhyiddin almarhum ngimpi kumaha ngimpina neuleuh langit bulan caang 14 tanggal 14 turun ke handap set nyanana dina impian sare dina impianana nyana nu ngimpi tapi di jero impianana nyana sare turun da bulan datanglah ka dieu plek hudang barang hudang aya sapu tangan di luhur nang saha eta sapu tangan dibuka Masya Allah isi sanu mah sapu tangan geus teu pikiran kana ilmu memikiran teh isa impian kok bisa nyata turun bulan ka dieu ternyata aya sapu tangan geus we teu boga pikiran kumaha kunaon eta sapu tangan teh diasupkeun ka dieu maca kitab nu kamari deuk diaji teh Samarqandi poho dikitukeun tah si sapu tangan ka dieu geun dibirikeun bae asal maca kitab hese sapu tangan dikadiekeun jadi bisa
asal maca kitab hese sapu tangan digadekeun bisa nu teu bisa eta almarhum almarhum Ki Muhyiddin teangan sapu tanganna di mana maksudna lamun ieu misalna maca kitab nya mah hese kabeh pan atuh meureun sapu tangan ge taluk aing ka sia ya itu mah nu hese teh hiji dua ieu mah kabeh mong cek sapu tangan itu sapu tangan masyaallah abah dongeng ahli-ahli Allah teu sambarangan komo urang nyaritakeun Abuya Cidahu Masya Allah kula bae ngaji kadinya di benak hate teh di benak aya nu ditanyakeun masalahna aya hiji kiai ngaharamkeun make cincin aju kula nyaho ala kadar dina Bukhari jah sunnah nyaho dina fikih teh jah sunnah cara makena geus santri mah tugas jelas tapi kiai ngaharamkeun akhirnya nek nanyakeun ka Buya ngaji malam Salasa harita teh Masya Allah eta Abuya ngaji malam Salasa eta ieu cinggir datang ka dieu make cincin kabeh di dieu ka dieu make cincin meureun suku mun kadeu mah dicincinan kunyana nyurah kikieuan bae nyurah kakula deui teu bisa kai guru Buya kai dah nyurahkeun teh pan Buya mah kitu nu dibaca mah ieu surah mah lain kan Buya mah kitu geus kajawab geus berarti henteu teu haram ayo ka jempol-jempol make cincin eta ahli Allah mah geus katebakeun ieu mah carita lain keur agul carita katebakna nebak ku kula Buya kula lamun berangkat kan di dieu teh jam 11 kadang jam 10 daripada ngalamun sok maca Yasin keur katalar keneh kuring teu maca waqiah beuki kolot jadi beuki poho lamnya kunil teu katalar si ieu tabarok gitu lah osok kos gitu tah kunaon tah barang datang ka ditu disurah ku Buya bener di mobil maceknya daripada ngadengekeun lagu daripada ngobrol teu paruh atuh mending maca Yasin tabarok waqiah jata mah aing berarti kan nyahoeun mantap kula sok nebak ka si ieu tah lain deui budak hayang kawin bener bae atuh naon malancrit pan ieu na mancrit teu mancrit parfumna ge lain sembarangan set berarti ieu bar balek dodolog ieu mah nu tah ieu keur carita ahli Allah bahlul mah eedanan ahli Allah teh kuari Masya Allah karim ngangsong-ngangsongkeun diri lain goreng emang hese tipikal tipe wali Allah Subhanahu wa taala geus ibadah mah jeung ka Allah ieu ketika urang ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum hese orang-orang lain melalui orang tuturkeun meses kumaha aturan Al-Qur'anul Karim babari urusan anu pribadi mah wudu salat titah nuturkeunana ketika anu urusan had ieu sulit mah tapi pemerintah ge sangat peduli teu miceun mata istimewa jasa hebat pemerintah urang teh lantaran nyana urusan karena agama kadenge karasa ke orang urusan mana zakat diurus lantaran aing nyaritakeun sia nu seuri heran aing mah sinis ya berarti ke pemerintah atuh lain sinis anu kula nu jadi pemerintah ai kitu nama tuh diurus ku cenah lantaran haji diurus lantaran aing kakara lantaran doang sia seuri hese aing ngomong mal terus aing pokoknya mah asal aya lantaran diurus dipaksa diurus aing nu lantaran mah teu bener pun teu kan peduli lantaran ayo lantaran tuh iyalah Indonesia kos kieu urang akhlak pemerintah Indonesia teh kos kieu kayak dituturkeun ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabb wa la tattabi'u min dunihi awliya ularek daruturkeun maraneh kabeh ka pamimpin anu di luar aturan agama Allah Subhanahu
wa ta'ala tuti'unahum fi masyati anu maneh kana luturkeun ka para pemimpin teh dina maksiat ka Gusti Allah ulah dituturkeun pamimpin anu ngajak maksiat tuh kumaha nu teu make Al-Qur'an anu teu make Al-Qur'an di negara mana nyahoan sia jeung aing ai di Indonesia ulah ngomong gitu ya pokokna ieu mah nyaritakeun Quran wala tattabi'u min dunihi ulah naluturkeun salian Allah aulia pamimpin yakni pamimpin-pamimpin nu ngajakan maksiat ka Gusti Allah lantaran teu make aturan Allah ulah dituturkeun waduh qalilam ma tadhakkarun setik temen jelema anu areling anu nuturkeun nu kapituturanku Al-Qur'anul Karim setik pisan lolobana mamahiwal bae ka ditu lantaran aya nu milu ka ditu mah melalui hawa nafsu akur jeung hawa nafsu ngabagusan imah ngabagusan istana ngaistimewakeun kendaraan pakaian dan lain sebagainya arulin engkeuy-engkeuyan ka ditu nah eta nu rada ngeunahna kos kitu ngeunaheun nuturkeun di luar aturan agama Allah mangeunah urang lamun inget ka Ki Umar ketika dijadikeun gubernur ku Sayyidina Umar Umar ya anjeun jadi gubernur di ditu di Syria mangga di bagian selatan Syria nyana jadi gubernur begitu jadi gubernur nyana berangkat di Madinah ke Syria selatan make begal di samping kendaraan begal mawa di imah piring hiji gelas hiji sakitu doang bajuna hiji putih lain koneng lain bajuna ieuna semu hideung udeng-udengna kor sorban mau dua nu parenti dibelitkeun ka dieu semu hideung nu di dieu sorban hejo etalah Ki Umar berangkatlah ka ditu setelah dicek menang itu sababaraha poeat sebulan dicek ku Sayyidina Umar langsung Sayyidina Umar ka ditu panggil Umar itu dipanggil henteu ka istana mun cak urang mah henteu ka gubernuran di jalan Sayyidina Umar teh ka dieu Umar datang ka dinya ti jauh keneh geus ka ciri teh begalna eta keneh sorbanna eta keneh udeng-udengna eta keneh bajuna eta keneh bari dibawa punyana piring jeung gelas data Waalaikumsalam cek Sayyidina Umar geus teu kudu ngomong berarti ieu gubernur fid dunya wal akhirah geus jahoan Sayyidina Umar berarti ulur robah ti mimiti kendaraan pakaian datang ka beusi ditanyakeun beureung piring jeung gelasna dibawa eta keneh di ditu bahkan dititahan kudu ditu masyarakat teh ganti atuh mun dahar ulah piring eta tetep henteu nyana di dunia mah gampang cek Umar engke pertanggungjawaban di hareupeun Allah kula kumaha besi gula gara-gara jadi gubernur robah piring robah gelas robah baju robah nah kula daripada engke di akhirat dipenta pertanggungjawaban ku Allah maning di dunia masyarakat ulama urusan rakyat bae hiji nomor kedua isin amat mun di akhirat Abu Bakar di surga itu Umar di surga itu Utsman di surga itu dan sahabat nu lain di surga itu kula engke di surga pangbuan cita tayang kula mah Masya Allah eta otak datang kadinya percis kos DPR di urang percis teu bisa ketika can komo DPR Golkar mah ngaluwihan mah baegona ngaluwihan lu boga pikiran aing kudu nyusul si itu manya Sayyidina Abu Bakar di ditu aing kudu lain di ditu akur kapan hirupna berjuang na akur manya Sayyidina Umar di surga itu aing kudu beda manya aing isin amat ke di akhirat dibedakeun di akhirat teh ku Kanjeng Nabi oh tah hayang aing mah tah batur babaroga pikiran kos kitu urang mamanya Soeharto di daraka itu aing kudu beda kudu akur diulah ngomong gitu Kiai mah keur contoh wallahu alam nya ge bateng di hampura jeung mudah-mudahan di hampura dan ieu mah asa berat bae loba jasa pan urusan anak ya sanajan di hampura tetep ngojai lah diiringkeun ku DPR kabeh hidup lain hidup paeh mah paeh teu boga ta pikiran sugan bupati masa sih nu baheula ka sorga aing kudu henteu masa sih teu
ulah bupati cenah kiai na henteu sugan kiai boga pikiran namun kiai anu wali kudu sorga anu manya aing kudu dihandap tetep susul ku aing ka jeung kumaha ge eueuh nu boga pikiran gitu eueuh tetep bae kiaina ambalaya ustad geus leuwih ambalaya DPR geus tah ieu umer mah kos kitu tah ya Allah ya Rabbil wadak dijadikan gubernur saumur hirup ku Sayyidina Umar maneh jadi gubernur di dia saumur hirup geus moal cangcaya ka jeung kumaha ge tetep malah nyana nembung pan cukup kula mah sababaraha bulan bae ngurusan rakyat aju ka dituna da kumaha kula mah deuk neangan gunung ceuk umer teh neangan leuweung hayang ngamantepkeun diri sorangan ka Gusti Allah carekan Gusti Umar ulah rakyat geus anu ngurus cek bae lamun maneh kos karitu geus sarut tetep kula minta pamit geus urusan kemasyarakatan pilih nu sejen kula hayang ngamantepkeun diri ka Gusti Allah ya Allah kunaon ieu cek sidaun beusi tinggalin ku sahabat nu sejen di akhirat isi damat ieu di dieu ieu kula di dieu tambung kitu kula mah tetep hayang sajajar bae ditu hayang sajajar tadi geus kagambar geus sabeureun kunyana aing mun ngurusan rakyat ka sorga mah ka sorga kan dihandap mung aing mah tuh DP urang mah penuh boga pikiran gitu atuh pokona mah Cipanas booking hotel Pangalengan booking hotel Bali booking hotel di luar pengetahuan Singapura neuleuh singo ka ditu neuleuh singa pan loba singa di Singapura mah ka ditu balik di Singapura hulunya da kos singa Singapura taya wala tattabi'u min duni auliya cek Gusti Allah bejakeun Muhammad ketika masyarakat teulut kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim kuari deuleu umat nu baheula ketika nabina instruksi kemudian masyarakat teluturkeun ka nabina deuleu umat Kangjeng Nabi Lut dibalikeun deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika tadurut ka Kangjeng Nabi Nuh dikeram deuleu umat nu baheula Kangjeng Nabi Yunus ketika Kangjeng Nabi Yunus diusir ku masyarakat Ninawa di Irak manehanna teu sabar berangkat jana ka Yordania ieu di Ninawa disiksa ku Gusti Allah berbagai umat nabi-nabi nu baheula nu teu nurut kana wahyu disaiksa bejakeun Muhammad wa kam min qaryatin ahlaknaha loba pisan kampung-kampung daerah-daerah negara-negara ahlaknaha anu ku kaula dihancurkeun umat-umatna ahli-ahli Korea anu dihancurkeun nu dibalikeun nu dikirim nu dikiriman bangkong nu dikiriman rembetuk nu dikiriman simet nu dikiriman berbagai-bagai siksa anu datangna fajah basuna bayatan kadang-kadang mah didatangkeunana siksa teh tengah peuting keur mejehna hararees auna auhum ilun atawa beurang keur mejehna istirahat wayah kaya lulah tengah poe model ahli ibadah mapan setengah 12 teh waktu kaya lulah di jam setengah 12 datang ke jam 12 di jam setengah 12 teh waktu kaya lulah istirahat nyata teh menenangkeun pikiran eta mandeg sare atawa endek teu jang persiapan peuting tahajud ka Gusti Allah anu ti jam 11 bae ngonci nyana teh istirahat eta ngaranna waktu kaya lulah kadang-kadang cek Gusti Allah ku aing didatangkeunana siksa teh peuting kadang-kadang mah tengah poe kasaksian ku urang kejadian tsunami Aceh datangna waktu urang keur ngaji isuk-isuk kejadian deui tsunami Pangandaran beurang kejadian gempa bumi Yogyakarta beurang tah penting kejadian deui Padang beurang tah penting
kejadian deui berbagai-bagai siksa Gusti Allah teh nu beurang nu peuting cik Gusti Allah eta mah urusan nama kumaha aing bae nu beurang kumaha aing nu peuting kumaha aing nu jelas kabeh nu ku aing disiksa umat-umat nu baraheula teh eta teh nuturkeun kana wahyu teh nuturkeun kana wahyu nu disampaikeun ku nabi-nabina ku ari tinggal ceritana ketika urang kuari di umat Kangjeng Nabi urang dicaritakeun tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Lut tuh deuleu umat Kangjeng Nabi berbagai nabi jadikeun barometer jang umat Kangjeng Nabi urang umat anjeun Muhammad ulah datang ka disiksa seperti umat-umat nu baraheula tuturkeun atuh kuari mah Al-Qur'anul